Cinta mah musingkeun. Di saat urang keur lagrag kabeh ngalaleungit. Di saat eta oge urang keur nyeri maneh teuing ka mana. Tatapina di saat urang keur bagja kabeh ngadeukeut. Di saat orang keur loba duit maneh oge satia. Mun tampan eleh kudu mapan, apalah daya urang anu pas-pasan. Jeung urang gen sadar urang teu boga nanaon. Beda jeung batur anu boga duit anu bisa mempermainkan kesucian cinta. Tatapina cinta mah saeutik bagja, loba ripuhna. Jeung loba waktu oge anu kasita ku cinta. Terkadang anu sakola 12 tahun ge ku cinta mah bisa jadi boloho. Sabenerna cinta mah ujungna berarti orang sadar diri yang bersyukur. Cinta mah musingkeun, nu satia gen eleh kudu sagala loba. Komo urang terus nu kasepkeun curhat karena diselingkuhan. Komo urang anu pas-pasan. Henteu saeutik jelema anu kasiksa ku ngaranna cinta. Mun cek si Arul mah hirup tanpa cinta teh kasiksa teu walakaya. Teu beda jauh mawa motor tukang mobil hayam kasiksa teu walakaya. Geus heula dan nguruskeun cinta mah moal aya ujungna nepi ka iraha gen. Nu penting mah semoga selalu bahagia walaupun tanpa cinta. Jadi urang mah milih sorangan heula we Yes nepi ka dieu we nya. Dilanjut isukan.